Ih, sah. Paling. Nah eta menang melak kadu sasar. Menang melak bapak aing kehed aralusnya. Tereh aralusna. Bisanya aki doyok euy. Naon sia nyebut ngaranna cungor? Pan heueuh lin. Teu biasana sia nyebut kitu pan bapak aing teh ngora keneh kehed. Bapak sia ka mana? Aya di imah bapak aing ah. Aya di imah. Ya heueuh di imah. Oh heueuh, sudah bapak solehnya jadi tara ka mana-mana heueuh. Sia kehed sarua wae bapak maneh ge doyok. Sarua sia ge anak soleh. Nya heueuh aing jadi soleh wae kehed. Bapak sia ngaranna soleh jadi maneh jadi anak soleh. Ya heueuh. Soleh. Halus aing ah. Ngaran teh soleh. Bapak maneh naon doyok. Aki, aki doyok. Aki. Soleh. Wae. Soleh mah soleh. Soleh, soleh. Doyok, doyok. Soleh. Doyok, doyok. Nah, naon sia cungur? Eh sia naon? Ngece bapak aing. Soleh, bapak sia si soleh. Ah, bapak nae doyok. Doyok, doyok. Bapak sia galing si soleh. Komo bapak maneh? Nya botak, nya hidung. Ih, doyok, doyok. Enggak kehed, doyok-doyok botak hideung naon sia maksud ngece aing bebel. Henteu Bang, sia kehed teh, bapak sia ge paling si soleh tadi. Tah, heueuh coba galing. Ganteng Bang, ganteng. Banget sia tah. Ganteng aslina, aslina Bang. Kehed teh sia ngahina-hina aing kunyuk tampiling ku aing geura. Goblok. Nah jugjug aya wadoyokna. Doyok botak. Sia kunyuk.